Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da amma ba'd. Sabada urang sadaya manjatkeun puji kali syukur ka Allah, kalayan putra kali iroda Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadaya tiasa ditepangkeun di ieu tempat dina olahraga pamirsa Ibu Nani sejam wadaah pamitan ka Bapak kali Ibu sadaya anu sakedahna anjeunna nyumpingan ka bumi Bapak Ibu sadaya namun jalaran waktos rutina sehingga milih waktos anu langkung efektif Bapak Ibu sadaya ditempelkeun di ieu tempat pamugia sadayana aya dina ridho kalimat biro Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah Ibu Nani dina kaping 3 jam 8 wengi baris dilepas di pimpinan daerah Persatuan Islam Kabupaten Ciamis menuju Bandara Soekarno-Hatta dina kaping 4 sekitar jam 10 siang. Istirahat di long umroh di tempat peristirahatan di Bandara Terminal 2, dilajengkeun jam 12 lebet ke Terminal 3 pemberangkatan sehingga jam 4 sonten payanten sejangapun ke awang-awang. Diperkirakan sumping oke angkat di Jeddah ke Mekah itu sekitar jam 10 berangkat menuju Makkah Al-Mukarramah itu sekitar jam 12 istirahat sajam, jam 2 ngawitan pelaksanaan ibadah. Janten teh Nani siap-siap 7 jam Ciamis ke Jakarta mono 8 jam naik kapal begikeun ka Jeddah ditambah 4 jam di Jeddah ka Mekah ditambah prosesi pelaksanaan ibadah 4 jam kantu hitung sabaraha jam ka moal mono. Jadi lamun lain karena ibadah mah geus ngaplek eta teh ngan jalaran niatanna rek ibadah insyaallah yakin bakal aya kakiatan. Di Kabupaten Ciamis insyaallah diberangkatkeun 40 hiji jalmi, satu bis itu 45 sehingga Ciamis kakirangan 4. Alhamdulillah syukur nu request hoyong ngiring ka Ciamis di Subang genep, di Majalengka langsung di Bojongloa Kaler. Bojongloa Kaler aya 12 nu request hoyong ka Ciamis namun mung 4 kitu nage nu 4 teh anu 3 teh kulawargi nyaeta istrina Kang Haji Cep Mini Soccer, lajeng payanten istrina Cep Farid almarhum, oge wargina Ibu Haji Nani payanten seperti itu. Kata di Majalengka hiji janten jumlah 45. Anu saja nyarengan teh Nani itu sadayana anu baris berangkat dina kaping 4 teh 362. Janten insyaallah teh Nani itu bakal sakapal 362 kakirangan 30 jalmi itu tambihna di PT anu sanes. Janten umroh bareng Kiai Haji Aceng Jakaria itu insyaallah sadayana dina gelombang pertama itu jumlahna 5 bis kaping 28 Al Ustaz Aceng Jakaria
pertama ngapu, lajeng gelombang kedua itu dina kaping 48 bis. Janten insyaallah gelombang pertama pembimbing utama Al Ustaz Aceng Jakaria, gelombang kedua Al Ustaz Jainanda. Ti Ciamis simkuring ngaberangkatkeun Kang Haji Uwais Zulkarnain. Dengan berbagai pertimbangan rapat di pimpinan pusat, direktur memutuskan wayahna Ustaz kedah ngiring da ieu jumlahna seueur. Nasim kuring aya dititah ibadah mah nolak. Ikut mah ibadah teu maya gitulah ditarima we gitu. Dan tadi insyaallah painten sasarangan sadayana teh ya 8 tambah 5 13 bis. Nadapi doa di sadayana sim kuring sareng Ustaz Aceng Jakaria parantos ngagendakeun payung tempang sareng Habib Rizik. Parantos kontak ka kedutaan ka Imam Besar Masjidil Haram. Janten Habib Rizik ya sok sanaos dipaksa kudu balik ka Indonesia, tapi ada nilai politis lamun balik ka Indonesia pasti dipenjara. Maka akhirnya ku Arab Saudi mah diterima. Arab Saudi mah dijaga, dugikeun ka askar siap menjaga Pak Habib Rizik gitu. Nah, sehingga aya agenda kang tepang di ditu. Bapak kali ibu hadirin rahimakumullah, janten ayeuna mah umroh teh membludak akibat tina pendaftaran haji. Upami Pak Edin bade daftar haji ayeuna insyaallah tahun 2035 berangkatna. Estimasinya seperti itu ya. Jadi mangga eta mah pami bade daftar 2030 eta mah cek aturan manusia. Tapi aturan Allah mah kuduna 2035 biasa wae ini bagian kan tahun 2018, 20 dan sebagainya biasa. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mung simkuring ngaamanatan ka Bapak Ibu sadaya pilih bade umroh. Ayeuna mah seueur pangbibita. Umroh 14 juta, umroh 17 juta. Tak eta mah gedebul bohong. Ya, 17 juta paket pesawat nawe sabaraha? Can hotel, can tuang. Tak ayeuna Kementerian Agama itu kalau ada biaya umroh di bawah 20 itu bohong. Tak ayeuna mah upami 20 kaluhur itu tiasa. Lamun aya warga masyarakat kaluhur rek umroh tapi boga duit 21 juta bisa, tapi kudu aya 45 jelema. Jadi simkuring ka Pak Haji Andi, ka Pak Direktur Pak Haji, upami ayeuna masyarakat hoyong umroh gaduh artos 21 juta tiasa Ustaz. Dengan catatan pesawatnya kerenggela di Singapura, transit di Abu Dhabi, seperti itu. Terus upami bade di hotel ka Masjidil Haram, ya di dia aya ka Cimali, tuang di itu sareng kangkung, gitu. Jadi hari masalah umroh mah berbicara masalah fasilitas seperti itu. Bapak kali ibu hadirin rahimakumullah, dina ngalaksanakeun ibadah yakin moal lupas tina genep hal. Kahiji tina ngalaksanakeun ibadah sangkan jadi nilai ibadah, khususna ka teh nani anu bade berangkat niatan ku teh nani ngalaksanakeun umroh teh lillah karena Allah. Dalilna Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 87 di awal eta mah walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Lajeng aya deui dina surah Al-Baqarah wa atimul hajja wal umrata lillah. Lillahna di akhir. Dina Ali Imran lillahna di awal, dina surah Al-Baqarah lillahna di akhir. Nunjukkeun betapa pentingna keikhlasan kudu jadi nomor hiji dina ngalaksanakeun mang pirang-pirang ibadah. Kahade. Sabab Rasul mensinyalir sayati ala nasi zaman engke bakal datang ka umat kaulah hiji mangsa hiji waktu. Jalema anu ibadah haji, jalema anu umroh nu beunghar ngan sakadar jalan-jalan.
jalma pertengahan dan sakadar rek jualan. Para kiai, para ustadz, para politisi hanya untuk ibadah haji dengan sakadar rek jajalan. Prediksi Rasulullah ternyata yakin terjadi. Loba jalma anu beunghar ibadah umroh jeung haji dengan sakadar rek jalan-jalan. Mata ayeuna mah aya nu disebut haji amanah. Simkuring kaget nalika simkuring di Kementerian Agama Kabupaten Ciamis. Porsi itu bisa dibeli 50 juta. Padahal rek naik ibadah haji 34 juta. Kunaon bisa dibeli? Ustaz, batur macana KBIH itu boga jamaah nate 45. Terus anu berangkatna 5. Nah anu 40 teu berangkat bagus manawa. Jadi sebut nate haji amanah. Model punbian, nah can ngalaksanakeun ibadah haji. Diamanahkeun we ka simkuring. Sabaraha biayana 8 juta. Mangga kakeun kalikeun 8 kali 40 sabaraha. Nah engkena teh di Mekah teh ngengkengkeun 3.500.000 saurang teh. 3.500.000 saurang teh. Bukti dihajikeun jeung henteu engke bakal menang sertifikat bahwa bapak ini, ibu ini sudah melaksanakan ibadah haji, diganti we ngaranna teh gitu. Itu para wargi ikhwatul iman. Jadi batur mah ente haji amanah. Gitu. Sabab bi amanah. Simkuring nalika kamari jantan petugas ibadah haji. Ya, rerencangan ketua kloter. Sad berapa sad? Di Persis dapat uang. Nah, hatina naon, duit tina naon? Emangnya kenapa? Saya alhamdulillah pulang bisa bawa uang 57 juta. Kecente duit di mana? Ternyata itu menang duit teh kahiji tina dam, kadua tina haji amanah, katilu tina badan. Batur mah nu teu bisa ngalaksanakeun jumratul ula, jumratul wusta jeung aqabah itu dibadalkeun nitah. Muruhkeun. Ari ibadah badaniyah teu bisa muruhkeun. Urang ek salat kan ibadah badaniyah teu purun salat cik pang salatkeun ya 2000 bisa. Lamun ayeuna ibadah badaniyah bisa muruhkeun berarti surga teh keur nu beunghar. Teu purun ibadah mayar we geus. Modal ngaronda teu purun ngaronda mayar. Nah, seperti itu kalau wargi ikhwatul iman rahimakumullah. Terus pada badalnya kita jumrah teh. Simkuring kamari jamaah Al-Ustadiyadi itu karong 5. Karong 5 itu hampir 8 jamaah itu resiko tinggi. Sehingga badai Jumratul Ula Wusta Aqabah itu mesti pakai kursi roda. Cek pihak maktab haji haram. Temenang cenah haji pakai kursi roda, nabrak batur. Ternyata ketika ditanya si maktab, "Limada ya Syekh kunaon Syekh temenang?" Gitu. Mata si Syekh maktab pihak maktab Indonesia geus mere karinganan anu teu bisa ngabaledog kudu dibayar nyaeta dibadalkeun muruhkeun. Nah akhirna simkuring sareng Ustaz Jainanda Ustaz kumaha ieu Ustaz di zaman Rasul aya ngabaledog tanggal 11 teh bisa jamak takdim bisa jamak takhir model salat lah seperti itu. Akhirnya jamak takhir. Kaping 12 Indonesia hampir sadayana ngabantun nu disebat palawargi sadaya itu napar awal. Tanggal 12 teh arwih sadayana. Ketika tos arwih sadayana ternyata itu longgar, Asia itu kosong, maka kesempatan keur mawa jamaah dina kursi roda teh enteng. Mata di KBIH Persatuan Islam lamun hayang ngabimbing di Persis garing aweduitan. Sabab teu aya dam, teu aya badal, teu aya amanah. Kan batur masa leutik-leutik dam. Lamun keur toa teh
ditunggu-tunggu teh kasalahanana. Sugan we make kopiah gitu kan. Karena ieu mah geus aneh-aneh atuh. Ya, sim kuring nampi tos dipiralkeun pahlawan di sadaya ketika sa'i ya batur makan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Indonesia mah aya Pancasila. Eta jamaah teh nuturkeun Pancasila. Satu ketuhanan yang maha esa. Subhanallah. Dugikeun ka aya patarosan ka sim kuring Ustaz cenah eta jamaah naon? Jamaah KBIH Nusantara cenah eta. Ya. Eta Rasul di zaman Rasul teu apaleun kana Pancasila. Sabab Pancasila produk Indonesia. Tapi aneh Pak. Ya mah kersaing sofa marwah. Ya. Padahal tidak ada bacaan apapun yang ciri gue gitu. Jalan kaki teras Ustaz mangos naon teu disunahkeun ku Rasul macana naon. Nah atuh berarti cenah kudu cicing wae tah cicingna teh cenah jadi ibadah di urang. Hadirin rahimakumullah. Jadi jalema anu beunghar ngan sakadar rek jalan-jalan. Oga teu hoyong palawargi sadaya saha anu hayang ibadah haji berat secara fisik dan sebagainya. Nu kadua pertengahan itu ngan sakadar rek jualan. Saha jelema nu teu kita jualan di ditu. Sok teh bawa rokok lah. Kantong tapi muhan ku rokok. Di ditu dijualan, yakin ka isu pagi itu bisa ini deui umroh. Ya. Ngan sim kuring kejadian luar biasa. Moal ngan teu we nyebut cadu mah ayeuna geus aya di maka teh Ustaz, tolong nanti bawain rokok ya. Nah, sim kuring kamari kapok mawa rokok teh sabenerna mah. Sim kuring ku petugas di Mekah, Ustaz tolong nanti bawa rokok ya, gudang garam Surya 2 bos. Oke lah. Sim kuring dah nu nitahna ge petugas di Mekah. Sapiraku beunang. Ketika geus dugi ka Mekah, zat cenah eta teh petugas bade nyanak rokok. Oh iya siap. Ai si kantong teh can dibuka ku sim kuring dibuka we. Subhanallah luar biasa nepikeun ka ayeuna aneh rokok eueuh. 2 bos. Ya. Sementara posisi dina tas itu anger teu berubah, teu aya anu pasiksak, teu aya anu pasolengkra. Ka Ustaz Jainandan teh san, anu kumaha teh anak katitipan rokok teu aya. Ustaz cek Allah teh keur naon ya cenah ente mawa rokok da ente teh tara udud cenah kitu. Oh ieu panegur ti Allah cenah beureunan ya. Hadirin rahimakumullah. Jadi seperti itu. Jadi lamun ayeuna teh nani rek mawa rokok jualan di ditu yakin ya. Gapit di dieu sabaraha? 17 di ditu bisa 30.000. 35.000 kapake ya. Sim kuring ayeuna we Ustaz lagi musim rambutan, lagi musim manggu, lagi musim duku, tolong Ustaz bawa cenah. Duh. Kita mau rambutan tina mawa duku. Subhanallah. Ternyata di ditu mah aneh kan seperti itu. Jadi prospek untuk jual beli itu kopiah itu bisa dihargakan kopiah itu ya 100 real. Ya, orang Bangladesh. Anta Indonesia Anta Gus Dur, udah disebutnya si Gus Dur. Lamun pakai kopiah gitu si Gus Dur. Nah, itu langsung dicabut 100 real. Lamun 100 real teh berarti diurang akeun kalikeun kana 38.000. Berapa? 380 kan seperti itu. Diurang kopiah salah 100 lah nu alus. Sahan teu ka kita usaha ditu. Sarung aneh orang itu. Cenah eta teh lalogor wae. Anu akhirnya dibeli. Hadirin rahimakumullah. Jadi kesempatan untuk jual beli itu besar. Kesempatan untuk mencari untung itu besar. Para wargi ikhwatul iman rahimakumullah. Anu nomor katilu, para ustadz, para kiai, para politisi hanya untuk mencari reputasi. Kahade ulah tawani gana-gana kasih eta mah ibadah hajina di umrohna ge geus sababaraha kali. Padahal itu terjadi jaminan.
Sarta anu nomor kaopat jalma miskin ibadah haji jeung umroh ngan sakadar rek jajal. Sok buktikeun. Ku teh nani, rengse salat subuh itu ngajajar dari mulai pintu keluar ngajajar anu barang haji sodako anu katingali teh huntuna we bodas da beungeutna haradideung karucel ya ngegarwa karieu begitu ditololkeun ka yeuna teh hideung ku urang teh dicekel we ngamuk nah nipu da lain diamputasi dikieukeun ngan kulantaran make jubah teh katingali nah cenah aya nu kitu heuh da lima kaget guruna Abu Lahab ya terkadang ulah rek percaya 100% lah seperti itu. Makanya orang Bangladesh mengatakan Indonesia bagus, walakin tuur. Indonesia hatena aralus ngan otakna dina tuur, loba jalma nu palinter tapi kabobodo. Nah itu musiman. Ketika si kuring naroskeun ka askar. Min ain ya askar? Di mana cinta ieu askar? Ah ternyata jawabannya itu adalah musiman. Itu para wargi ikhwatul iman. Jadi teh nani niatan di ayeuna itu ikhlas lillah karena Allah. Rek samemehna keur ibadahna sarta sabada ibadahna sing ikhlas. Awas. Kajian kamari ditakdirkeun ku Allah 410 itu linglung kabeh. Nalika rekamina linglung dilinglungkeun ku Allah. Samemehna itu survei. Ternyata di tengah perjalanan si mobil tidak boleh masuk, dikatakan tidak menggunakan stiker. Anu akhirnya diturunkeun nu hara-haraeun. Dileuweung para wargi ikhwatul iman naik jalan kaki.